mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh donging enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca badai ngeraskin hanca donging nuka tunda carios nyambung judulnanya eta Rukmini Nagihpati. Ye dongeng karangan Uatatang ayeuna teh nincak bagian K44. Tebi Oya memang non teh ngaraos reuwas oge. Wayana nu jadi carogena atau jadi salakina nyata Mang Darta dugi ka hanteuna alatan di roga halaku deungin gitu para wargi. Samali Bi Oya harita sabada kapiuhan di landongan ku ieu ku Akincon rada sasar disangkina mah carogena atawa salakina Bi Oya nu katelah Mang Darta teh masih kana jumeneng. Padahal mah parantos lugi katitis tulisna mulih kajati mulan ka asal. Nyaeta dipundut kuno rahayu dipentak kuno maha kawasa jalan-jalanna mah memang diroga halak. Disiksa ku sasmita sapara kanca. Kumaha terasna dongeng para wargi sadaya mangga urang hanca bae atuh mudah-mudahan ye dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mangga para wargi urang teraskeun. Bi Oya keterjel nepi kalesotna tina panangkep Aki Incon. Siriri kaluar ti kamar gabru Bi Oya ngarangkul kana layon tului cirik jejeritan. Atuh tatanggana muka karabaralik ti sawah teh jujul daratan. Pada ngarasa kaget kalawan meni galecok pada nanyakin aya naon aya naon. Sanggeus nyerahun mayen Mang Darta maot raribut. Nepi kata tatanggana bekiloba nu arungah ka imah. Keleut sawatara menit, dua urang lalaki keur tinggerdi. Nusa urang nanggung ngatingkem, nusa urang dilengoh si horeng eta dua urang lalaki taya lian si sebul. Jeung jangkarna nu kakara balik tas babantu tia tikatina karyaan. Sangga si sebul jengkarna tapi kaburuan, kebegrariwa sabab di imah katingalina loba jelema. Nu kabeneran harita ya saurang awewe geus rada kolot. Turun ti imah pok si sebul nanyakeun. Enaun ajak, enaun itu? Pokna. Itu. Ojang Mang Darta hilang. Lebih tanya para mitra sadaya lalaki tapi dijawab naku. Abutan awewe ditanya jawab naku lalaki nugi girinana. Kulantaran eta awewe nu didinya nu ditanya teh para mitra hareudeun ningali kaayaan nu matak baluas. Puguh si sebuah jeung karna reuwas. Kunaon mang panggilan teh? Mang Darta hilang? Ya, jang. Tinggal eta lalaki. Harita si sebul menite siriknya luncat di buruan. Kata pas, lurus asup ka ima. Ana breh nya Mang Darta maot. Atu Bi Oya pamajikan can repeh-repeh curi. Bangun ukanya nyerian. Samalah tadi, samemeh si sebul jeung karna daratang teh.
menite sirikna ngadagor-dagorkeun sirah sorangan ku ayana nu jadi salaki maot. Ya Allah, Gusti Maha Agung. Kunaon Mang Rata teh aki? Si sebuah gek diu kalawan nanyakeun ka aki incon. Lari nurutkeun jeung katerangan si Musa mah dihurup ku anak buah si Sasmita cenah euy. Temal aki incon ukur ngajelaskeun sakitu. Sabab keur ngagugulung bi oya berai si sebul mukakeun samping dipake ngaruluban layon. Ana breh lenyap hati si sebul ngalenyap campur nafsu sabab ningali beungeut jeung awak layon ruksak pinu ku getih nu geus garing. Yeun ngajar si setan sia. Si iblis biadab ka binabina teh si wolek. Teu wolek si Sasmita sia. Moal aya we manusia kawas kitu dorongisna, manusia murtad sia, manusia kufur. Si sebuah, si bedul, si si sebuah jadi milu panas untuk si bedul. Nafsu kuayana ningali benget yang baru galayon mangdarta sakit ruksak. Benget kuat ngajiri juga digerihan. Cirik-cirik mini kemana, ki? Okna kakara ingat kanyiruk mini. Ya, gak buku aki yang ngerasa jebuku pemikiran sebuah, oi. Tadi nama kuaki jadi kekenyang, lengnya maksa lompat keluar. Ting rek mudak si Sasmita, ting ka mana? Hari ku akirek disusul kumaha di dieu, mangkaling tadi indungan nyeluk mini kapidara deui. Hari teu disusul malang bising kumaonam. Duh, cenah curuk mini ngabari si Sasmita ki? Nya, sugan marek ngabari si Sasmita meureun. Duh, ieu kieu lah wayahna aki sareng ieu Mang Musa. Salikarna calik di dinya, kalain ku barudak cina dipanguruskeun. Ieu layon pada harta, piraku tetangga di dieu henteu aya nu amalna ngiring ngabantos. Nari lain rek kamana gitu udah lo. Aki incon netep seke. Kenapa juga dia nyusul cirup ini hari wangi ya. Sok ingin sepat tepang weh sang si Sasmita. Mangkani ngumutkin wartos mah si Sasmita lukur ilmuna. Kumargi gitu mugi aki ngadu akin ke abdi. Sereng ke cirup ini. Atuh hakikatna mau mugi Gusti Allah nang tayungan ke abdi. Mang aki ya. Abdi bade mios aina. Kali manusianya mangkarna. Ya, gue sudah dianalkan, oh, dia, ah, nama, singkar lotenya, si sebuah sasahat hilaka karena jeng kamusa. Bes kitu mah telobanu dipikir deh. Terus kinit maksud jeng tujuan rek nyusul nyiruk mini. Lamun kitu teh mah keur si sebuah bener-bener bumelana ka nyiruk mini. Kalawan nenen kanya ah jeng gede ka hariwang sok si nyiruk mini pinangih jeng kacilakaan. Babaku nama sien tepung jeng Sasmita hegbi kaniaya. Memang iya ku ayeuna Sasmita kasebut jelema garang, jelema teu boga dasar di kamanusaan. Manusa nu teu boga rasa kamanusaan, ari katamah-tamah ngagem ilmu anu luhur pisan. Duka ka mana si sebuah nyusulna? Nyeureun nyiruk nyiruk mini teh sabab manehna ge teu nyahun. Ka mana tujuan nyiruk mini? Tapi ku timuruna si sebuah mah pasti, nyiruk mini ngajorag Sasmita ka panganyerkanana nyaeta ka indung bapana. Nuka telah nini karsih jeng aki jatma. Numatak si sebul ngajug-jug ke aki jatma bisinya nyiruk mini kadinya. Padahal nyiruk mini harita teh lain ngajug-jug ke panganyerkan Sasmita. Tapi maluruh ka unggal pilemuran. Bekilila aja beki jauh lumampah na nyiruk mini harita. Nu harita para mitra sadaya. Beki kadalon-dalon beki teboga maksud anurek ngadatangan panganyerkan Sasmita. Sabab cek pikir nyiruk mini pas Sasmita moal aya di panganyerkanana. Nutang tunage terus neneangan manehna. Memang nya eta ge tujuan Sasmita rek mahalamang darta jeung nyiruk mini anakna. Kacaturkeun para wargi sadaya. Nyiruk mini kira bada asar geus tepi ka hiji tempat nu jauh ka ditu jauh ka dieu. Kalawan eueuh pilemuran pisan nu aya lintang ti kebon huma jeung kebon palawija. Kayaning kebon boled, kebon kacang jeung sabangsana ti eta kasebut tutuwuhan. Parang harita ti tebeh wetan aya saurang awewe tengah tuwuh keur ngungkub bari nyuhun tolombong. Nu dieusi ku sampeu jeung dauna, bok paamprok pisan dina jajalanan jeung nyiruk mini. Kuayana kitu nyiruk mini pirajeunan tumanya ka eta awewe tengah tuwuh. Pokna teh kieu. Ibu, punten abdi bade ngarewong sakedap. Punten ibunya punten. Mah nggak gelis, bade ayah ka periogian naon, ucu. Tanya eta awewe bari nyunyuhun tolomong leuti. Bade naroskeun eta ibu, manawi ibu teu ningal abringan pamegat anu ngalangkung ka dieu. Tanya nyiruk mini maksud mah nanyakeun anak buahna Sasmita. Kalaresan pisan gelis, pukul ibu ge.
namanya teh Pak Amprok pisan sareng lima urang pameget mali ngadon. Ieu we. Naon teh? Ngarebut jagong sageges. Makanya jagong pamasihan teh pun alo eta teh. Ari henteu dipasihkeun sok sieun kumaha ona, makanya katinggalin aku ibu meni matak pikasieuneun sareng. Ieu we nyarolen bado gelis. Harita kene eta jalmi nu limaan teh ngadurukan runtah mareuleum jagong. Atuh ibu teh teu tiasa majar kumaha engal we wangsu jalaran. Sieun ningali rupina oge. Rupi nyawi naon maksadna naroskeun jalmi nu limaan teh? Naha kaicalan kitu? Temal awewe kalawan malik tumanya. Eta nu mawi ibu tadi aya lima urang pameget ngalangkung kaburuan rompok. Disangkiku abdi mah nu ngalangkung biasa we. Sabada teu aya pameget nu limaan hayam kagungan pun bapa teu aya. Nyana mae aya wartos dicana ku pameget nu limaan. Nyana ulah sajengna ku abdi bade di cun maksad teh bade di ieu we di disusul manawi hayamna aya kene teu acan diical bu. Nya priogi digentosan atuh da awatos hayam inguan atuh teh. Nyeruk nining ngabohong majarkeun rek nyusul nu maling hayam. Nyai ulis, sangai mubah entong, tong disusul ucu. Talah baru ating, etah mangkani nyai kasobat jiwa istri, tur anong kene. Kek kumaha nyai muncilaka. Mangkani katinggalin aku ibu, jalmi nu limaan teh sakitu matak pikasih ini nana. Sadaya nage meni para renges. Sabi os lapur hayam hiji bayam ucu. Mua sabaraha pangaos na sedem nyai cilaka. Mua saha nu ngaraos ke nana. Entong nyai, entong lah. Enggak muli deh ucu. Ibu maha watos ka nyai. Eta awewe tengah tubuh manghariwangkeun kalawan nyarek ulah nyusul lalaki nu limaan sabab marawa bedo. Aksa disusul teh sanes bade ditebak jalmina ibu. Mung hayong ningawe leres henteuna hayam kagungan pun bapa dicana. Sareng deui ningalna ge bade dikatebihan dupi arangkatna ka palimana ibu. Nyeruk mini teu beunang dicare. Hari ieu mah makadinya dilebak nyanyi duka araya keneh didinya jalan katinggal ku ibu mah. Nuju maleuleum jagong keung ngarebuti ibu. Temal eta awewe tengah tubuh bari nuju ka lebak. Geus dibejaan kitu mah keur nyiruk mini geus teu nolih kana nyare. Teu loba nu dipikir deungan peleunyeung bae lumpat. Kitu de awewe nu ngabejaanana geus ngaleos jauh. Harita nyiruk mini lumpatna bari luak lieuk nempoan udagan. Sanggeus jauh di tempat hadirat eureun pasireun jalan sisi kebon jagung. Amakanana ngahega. Barang nyiruk mini ngareret di kalebak breh katingali. Aya lima urang lalaki keur laleumpang samalah bari saleuseurian. Nu duaan keur ngameng beureum jagong si horeng lalaki nu limaan teh nyaeta anak muridna Aki Komeng. Di antarana si Arjaun, si Oseng, si Uneng, Darsim Katut Kawista. Nu maksud jeung tujuan rek males ka sasmita kalawan rek ngarebut sakin anu Aki Komeng. Gerendeng geus dikitu menyiruk mini ngagerendeng jeroeun dadana. Di barung kurupa beungeut semu keuneu keur beusi atah beuleum, amarah meni geus ngabubulang. Setan sia, teu burung kasusul ku aing ngrasakeun sia bajingan-bajingan biadab. Ayeuna waktuna aing rek males pati, bongan, bapa aing dikaniaya ku sia. Kanyakal babengok si Sasmita eueuh. Tapi pun bae anak buana heula ku aing rek dihanca limaanana. Ulah samat kaniaya si bangsat edan. Kitu dina gerentes hate nyiruk mini. Kalawan telo banu dipikir deui harita nyiruk mini luncat ti pasir. Meninggalayang teu beda ti heulang rek nyamber hayam. Sangkaan nyiruk mini mah eta anak buah Pa Sasmita. Padahal anak muridna Aki Komeng barawargi. Ongkohan kabeh narongongan teu sidik kana rupa hiji-hijina. Waktu muridna Aki Komeng keur leumpang kakalerkeun bari sarempal guyon. Ujung-ujung bruk kabeh raruguh samalah anu nyuksruk sagala kanatan. Sabab ditubruk ti tukang puguh we limaanana rareuwas. Kentak tingkorejat sarta maralik anabreh si horeng awewe. Pok Arjaun nyarita bari tipu punjereng. Ngasoh heula barawargi. Samemeh tarung ngasoh heula ieu mah gede tanaga. Ngasoh heula ngasoh.
mitra sadaya. Si Arjaun harita tuluy nyarita. Geus geura awewe geros ya. Tuyana keur sengerong rumpah ka aing sia geros ya teh. Pokna meni kasar sedeng batur nanu opatan. Sakara ting korejat hudang. Tuluy ting palencerong ka nyirup mi. Aing-aing nu geros ya setan-setan kaparat. Tapi nu kari tuluy dongesna nu biadab deuleu. Manusia kufur, hayo gera maju sia kabeh iblis-iblis. Gera lengkahan bugang aing sia. Nyirupi digis telobanu dipikir deui teu panjang ngareret ka sisi kakikir harita keneh murid aki komed nuliman dihanca. Dibabukan kudahan selong anu kababuk sirahna anu tarangna anu bobokong. Atu teu wudu kabeh tingkaruak tingkarabag sedang nyirupi teu mere kasempetan pisan. Jalma nulima tuluy dicercer nepi ka aya duaan terus ngedeper. Harita nongeng ku rosa-rosana nyiruk mini ngababukeun dahan selong. Gilak nyiruk mini malik menisak icup kabireung saurang murid aki komed. Katelah Darsi meluncat bari nyabetkeun bedog di barengan ku sora mata kerentang kana hate. Bedog ngagurilap kasorot ku Batara Surya nugeus rek lingsir ngulon. Siuk bedog Darsi ngahiuk bangbaraan molebat ti gigir. Ngancam beuheung nyiruk mini. Sanajan nyiruk mini kasebut jiwa awewe adi dina kapinteran jeung kakesitana mah teu eleh ku jiwa lalaki. Sakilat nyiruk mini ngareuneuk micin pibahyaeun. Buku keblos pedog Darsi nyabos ukur nyabat hilwirna angin. Modar sia setan. Nyiruk mini sanggeus ngareuneuk teh ngababukeun lidahan selong. Rek ngabajeg suku Darsi tapi keur Darsi ge teu eleh rikat manehna gentakna jauh. Belesur juralit Darsi ngajuralit dina sirah nyiruk mini. Belesur nyiruk mini ngajaul ngabrik Darsi. Ngan orok kaya Darsi kaburu napak kanatan. Bedog Darsi harita nyabat trek niga suku nyiruk mini. Juralit, juralit. Nyiruk mini jujuralitan di luhur. Atu sabetan bedog Darsi nyamos deui. Celek nyiruk mini napak kanatan. Gilak malik meh bareng jeng maliknya Darsi. Suruntu Darsi nyuruntu nyudukin congo bedog. Darsi para wargi sadaya harita teh terus gerak. Nyiruk mini nyakitu kene. Gilak nyiruk mini tambah cincing manehna kentak ngalegot ka beulah kenca. Bareng jeung kitu dahan selong teu antepan ti mati gigir. Darsi leungit di tengah wadi. Manehna ngagoak bari leungeun ngarejet sabab kabanting ku dahan selong. Tapi sakitu kawilang tahan bedog teu daek murad. Samalah malikan rek muar cangkeng. Berat nyiruk mini depak. Siak, beletak. Dahan selong hasil kana bincuran. Puguh Darsi ngaguak lebih tarik batan tadi. Terus ngedeprak tulang bincuran asa potong da puguh dibanting satakarna. Harita waktu Darsi keur ngedeprak rek dipino dari sirahna. Ngan orokaya baturna saurang katala Arjaun. Rek ngabongohan ti gigir. Ayaku edas nyiruk mini katida seket reretna. Harita gentak ngajaul terus ngajuralit ka tukang. Atu teu wudu Arjaun ngarasa seueur sabab para mitra sadaya. Niatna gagal deui bae. Boro tadina mah geus ujub kalawan gede kayakinan pasti nyiruk mini bakal beunang dituara cangkengna. Tapi buktina mah ngabulasin. Kudasar kitu Arjaun tamah panas manehna nemongkeun kagaranganna. Nyabetan nyiruk mini ku bedog. Tapi weleh nyiruk mini teu katoel-toel acan malah bedog Arjaun dibantingan kudahan selong. Nyaan aneh kabina-bina sakit udahan selong dipake nadahan bedog di pihak lawan oge. Aya kana sababara kalina teu cecel teu boncel. Padahal sateuasna ge dahan selong moal teu asa model beusi. Bedog Arjaun terus-terusan ditadah kudahan selong. Bedog Arjaun ngahiu rek mundel jangga nyiruk mini ngalalepkeun sira. Bareng jeung kitu para mitra dahan selong nu dipake anela nyiruk mini molebat dihanap di barengan ku sora nu mata kerentag kana hate. Beletak. Arjaun aduh-aduhan bari suku jejeretean sabab bincuranna beunang para mitra. Akeur kitu teu dibere ampun deui awak jeung sira Arjaun dihanca ku dahan selong. Atu teu wudu Arjaun kasebut anu geus kapatri ku pangarti kasipuh ku elmu pangaweruh tina jadi guru leungit di temah wadi bari ngadon gogoakan bari tuluy rubuh. Sirah baluncunur irung jeung sungut bobolot ku getih. Jabahun tupung lak dua siki akhirna mah Arjaun rubuh gegerungan gigireun Darsi.
sedeng baturna nu tiluan deui sabilulungan si jana geus badami ti tadina ngadon serut-serut marsat bedog kalawan teu ngalobakeun micin waktu tiluanana nyerang kalawan bedogna tingkolebat butpet ti sisi ti jiji atuh nyeruk mini tamah cincing tamah jaringas ngalugat legot awak kalawan luluncatan micin pibahyal anu sakitu mah tak patah paurna anu neuleu para wargi sadaya. Tapi lain beja eta kapinteran Nyi Rukmini. Pantes we para wargi sadaya. Nyi Rukmini hese jadi alana kudu jadi lawan. Pantes para mitra Nyi Rukmini rek pinter oge luhur elmuna sabab geus dicembleng kudu jadi guru nu maguron ditatar lembur anyir. Nyi Rukmini butbet nyerang musuh harita para wargi. Terus ngangsek dua urang lawan nepi ka kapepen ka sisi. Suruntul nusa urang deui nyuruntul. Maksudna marek nyiruk kekemplong ngan orok kaya nyiruk minirikat mali. Syah, beletak, duh. Baturna arjau nurek ngabongohan teh ngagoa. Malah tului gagara bagan marina nangkep sirah sabab kabenangan sirah nakudahan selong. Lain herai lain beja garang na nyiruk mini. Nayonanu jadi lawan ayak kena lima anana geus namru tiluan. Harita kawista nuker gagara bagan marina nangkep sirah disusu tepus bobokong na. Kawista diberet engelan dahan selong nu cukup rosa. Meninga beletak tarik pisan disusul ku soran ngagoa. Bari awakna melenting, tului rubuh tebu didei. Diringgah kayan kitumah nu dipake analan kunu tiluan teh diantarana Darsin jeng Arjaun geus kasoran. Temikirkan kana nasibna nu jadi babaturan. Pelenyeng baturna Arjaun lalumpatan. Taksiran ngarasa miris sanajan rek terus ngayonan deui Nyi Rukmini oge. Sabab wawaneng jeung kapinteran Nyi Rukmini lain lalaborakeun. Hese pisan rek diarahna kudu jadi lawan. Sedang Arjaun gegerungan kitu di paramitra Darsin gegerungan, geus puguh kawista mah tuluy ngajoprak ka usik kemali. Ngaso heula ngaso hebat Nyi Rukmini paramitra. Cacak lantar awewe teh deh eta mah. Mangga ngaso heula ngaso.
mitra kaum dangu. Harita sanggeus baturna Darsi miduaan malabur. Pok nyiruk mini nyarita bari ngojengkang ngadeketan Darsi menukir sungar sengir bari nyawakan bincurang siga potong. Hayo sia gera carangkat deui sia manusia bajingan. Manusia nu teu gableg da dasar kamanusiaan sia. Era atuh putangtungan jiwa lalaki ari kudu kasoran rag-rag ku pantar awewe mah. Ya abatan ti bolon rodek kudu pisannya ngabirangkeun kana jadi guru sia mah. Kumaha karasana ku Andika, Bajingan kaparat sia. Hirup mini ngahegak kesa ngoprot masihan sakujur awak da pugutas tarung ngayonan lima urang lalaki. Pok Darsi menembalan bari teu pati tatag jeung sirah melengu. Da nyeri deui nyeri malah tulang binjulang mamang teh meuli. Kawas-kawas na potong ieu. Kalau lama teu nanyakeun potong henteu na sia bangsat, tapi nyeri henteu na da. Poe nyeri mah nyeri teh mana. Kumaha nu ieu ye? Manusia kecing sia, rek ngabongohan ka ulah. Nyeri henteu sia. Miluk mini nanya kalawan ngareret ka Arjaun sanajan manehna keur ngararasakeun ka nyeri ge teu burung nembalan. Aduh. Ampun ulah di pahala deui. Temal Arjaun boga kasieun. Keur aranyeun cacaku sakitu geus nyebutkeun nyareri. Kalawan menta pertimbangan ti kaula ulah hatuluy diparagatkeun nyawa. Puguh gengeunah nya ari menta mah ulah dipaehan teu carangan nganiaya. Ngakaya raga batur sia teu dipikirkeun kana kanyerian. Buktina bapa kaula nepi ka hanteuna palastra ku kabiadaban Andanika. Teu boga ada dasar di kamanusaan. Jadi yakin keur Andika mah geus deuheus ka setan kabeh oge. Sanggeus miruk mini nyarita kitu. Antara Arjaun jeung Darsi ngaharuleng malah silih reret siga nu kaget. Teu lila pok Darsi tumanya bari tangah neuteup beungeut miruk mini. Kumaha nyai pandeung ieu bapa nyai teu palastra ku kabiadaban mamang? Darsi ngareret ka Arjaun. Oh, adalah samalah raga bapak kaula di kaniaya nepi ka beungeut na diturihan. Kekekelanan nyai. Amang mah sapoekeun ku aya nyai nyangka anu jadi bapa di kaniaya teu kalawan. Di kakaya malah beungeut na digerihan sagala. Kusaha di kaniaya teh? Teu lucu sianya pura-pura jadi manusia jujur. Make nanyakeun di kaniaya kusaha sagala. Geus sidik sia kunu kalitu patut. Jeung kunu jadi guru sia deuleuh. Teu mah nyirup mini basa-basana tetep sasa kasar. Ayeuna montong mungkir, montong pura-pura jadi manusia jujur deuleuh. Dirabejakeun di mana ngajerugna guru sia nu ngaran si Sasmita. Pok dirabejakeun di mana si Sasmita manusia nu kaparat ngajerugna. Lamun teu daek ngabejakeun wayahna bakal nyieun poe panuntungan. Tiduanana ku aing diberesan deuleuh. Nyawana, bejakeun sia. Miruk mini ngancam kana tiluan para wargi sadaya. Duh, nyai. Keur mamang mah moal rek ngabohong, moal rek ngabobodo atawa rek nipu ka nyai. Malah mamang sadia disumpah anu mateni. Teu kitulah pokona mah lillahi ta'ala. Beureung mamang sapatkeun dah ayeuna keneh ku nyai. Mamang jeung babaturan opatan lain anak buahna ngaran Sasmita. Darsi make luas nyarita. Disapatkeun beureung sagala ku nyiruk mini sedang nyiruk mini. Malah nyen ngamangkeun dahan selong si jarek ngababuk deui. Bohong sia. Jelaskeun di mana si Sasmita ngajadogna. Lamun teu rek ngajelaskeun, ancur hurus sia dibanting ku aing geuleuh. Nyai, tong boro rek dibanting sirah ku nyai. Sanajan rek dipuncit ku riringe atawa ceuk paribasana, dicacag di walang-walang, disiuk-siuk, dikunyit-kunyit. Mamang mah lillahi ta'ala, pek teh teuing ari inya percaya ka mamang, ari nyai teu percaya ka mamang mah. Yakin mamang jeung jadi babaturan opatan lain anak buah pa Sasmita. Samalah lamun hade dicaritakeun bari nyai bener-bener rek percaya ka mamang. Nu sabenerna mamang jeung nu jadi babaturan ayana dieu tempat keur neneangan si Sasmita. Di mana kapangih ku mamang rek dihanca kalawan dicokot parabot pusakana. Sabab mamang meunang pancen teu jadi guru nu katelaki komen. Si nyai tetep teu percaya manam ayana jeung mamang urang kana jadi guru mamang. Kalawan tanyakeun ku nyai. Nanya henteuna mamang sapada batur dicitah neangan ti Sasmita. Darsi ngajelaskeun sajujur-jujurna. Yen manehna jeung babaturan nu opatan bener-bener meunang pancen ti guruna nu ngaran Aki Komed pikeun malas si Sasmita. Nyata teu aya deui para mitra sadaya. Kulantaran memang Aki Komed ngarasa nyeri hate alatan tarung jeung bapana Sasmita. Harita teh para wargi sadaya. Atuh pon kitu deui anak buahna ngarasa oge sirih
Naha Aisasmita anu guguruna can lila geus dibaris pusaka sekin, sedengkeun manehna geus lila aya di dinya geuning teu dibaris pusaka. Kitu anu jadi alasan anak buahna pasas anak Maki Komen rek ngarebut deui sekin anu kunci dibikeun ku guruna ka Pasasmita. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Sabada Darsim ngajelaskeun duduk perkarana minanoya patula-patuli jeung urusan Sasmita. Atuh pok arjaun mairan, bener Nyai, bener sakung diceritakeun ku batur Mamang dieu teh kitu pisan. Pokna. Lenggeus kitu mah hirup mini meunang sawatara jongjongan ngahuleng sirahna tungkul. Pok Darsim nyarita deui, "Yu Nyai lah bisi Nyai teu percaya mah kana caritaan Mamang. Ayeuna permanakeun ku Nyai ka guru Mamang." Geus kitu ret nyiruk mini ngareret ka Darsi, meret ka Arjaun jeung ka Kawista anu keur kula sakulisi ka Karaeling. Naon anjeun ditah malas kasih Sasmita aku nu jadi guru? Nyiruk mini tumanya, "Mamang mah moal rek nyarita dua tilu kali Nyai leuwih hade buktikeun ka guru Mamang. Lamun salah top ta beuheung Mamang, geus sapatkeun ku Nyai." Téma Darsi beri eulegeug nyemongkeun beuheung. "Yu ayeuna urang ini, tapi awas lamun sing arani ka ngabohong ulah samatkan Yaya. Pasti tiluan anakku kaula bakal direberesan nyawana." Nyeruk mini nyarita rada leuleuy kalawan ngajakan ini trek ngabuktikeun kajujuran urut lawan. Kuniang Darsim jeung Arjaun narangtung gero Darsim ngagegero Kawista nu kakaracengkat. "Bisa? Yoi urang baralik ah. Wayana teu kaduga-duga oge maksakeun anjeunna. Kajentuna karaya pungkuan di si kaburu-kaburiteun manten di jalan." Darsim ngajakan balik karita teh para wargi. Tehara rese Kawista muniang nangtung. Kitu ge bari sungar sengir geus kitu mah antara Darsim Arjaun jeung Kawista. Teu mikirkeun kana kanyeri tuluy arini ti eta tempat nu maksud jeung tujuan trek balik kalawan diiringkeun ku Nyiruk Mini. Bari sajeroning keur leumpang teh hate Nyiruk Mini gegerendengan. Kumaha lamun sieun ieu jalma jeung batur nu tadi malabur bener-bener. Lain anak buah si Sasmita ditangtu aing jadi dosa meureun. Tubuh puguh ngadon rek nganiaya raga batur nu tanpa dosa. Bari ngahampura kitu ka aing lamun ieu jelema bener lain anak buah Sasmita. Untung saurang eueuh nu tepi ka palastra ku tindakan aing.
Namun anu palastra teh mah kana pasti diri aingnya nggak dosa gede. Sedengurkeun ceuk katerangan tina bab agama. Sakabeh insan atau manusia teu diwenangkeun maragatkeun nyawa manusia deui. Tong boroning luas maragatkeun nyawa cacak ukur nyebutkeun rek maehan oge geus dosa. Nyaan salah jeung teu pantes kasebut manusia atah sasar. Tapi asa piraku lamun aing minta dihampura heungku maranehna teu dihampura onaman. Sabab aing meunang disebutkeun ka jurung tengku nafsu. Disangka ku aing mah jalma nu limaan teh anak buah si Sasmita. Boroku aing dipihilaan diserang. Kitu gerentes hatena para wargi sadaya nyiruk nini. Nu teu kanyahoan geus tepi ka hiji imah Pok Darsim nyarita. Bari ngarandeg hareupeun golodog imah panggung nu kaayaan di eta imah asa simpe nater. Nyarita ieu imah guru mamang teh, yeuh urang munggah yeuh. Pokna bari kalacat Darsim unggah katepas. Dituturkeun ku Arjaun bari ngenyang leungeun kawista sabab katingali kawista. Bangun anu ripuh naker. Atu teu hararese nyiruk mini unggah. Kero Darsim uluk salam tari. Bari kaketrok kana panto nunutu. Ki, Ki Sambulasun Ki. Pokna deui teu lila aya nu nembalan sora aki-aki tayalian anu katelah aki komen. Rambe saha di luar. Aki komed nanya ti jero bari geus rek ngalaan tulak panto. Kuring Ki Darsim Ki. Temalna kulutrak aki komed ngalaan tulak panto. Ana berainya muridna daratang. Amuing-amuing ari ilaing kunaon sia Darsim. Pakaian meni kalotor jeung eta bincurang ilaing sia nu bareuh. Dileta si kawista sia nu keur aya kanyeri deuleu. Si aki komed ngarasa kaget bari rutret ka muridna nu tiluan. Kelanan kila, ulawa katunyu tanya sukuring capek kene ye. Yap nyai kajero nyai. Darsim can ngajelaskeun ngan buse kajero kitu deui nyiruk mini. Punten aki, nyiruk mini mangut rada mesem. Mangga nyai mangga. Temal aki komed teu pati tatag kalawan mencerong kana beungeut nyiruk mini sabab asa anyar pinanggi. Heuh, waktosna sae para wargi sadaya. Dugi ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawinujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongeng keun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten nu kasuhun. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui ilujeng kantun bae permios.